peuyeum di gigihan heula. Damel ieu teh cai, ieu teh daun katuk, terus ditambah daun jambu, daun kapel, sama daun laja ieu teh. Coba tirek miluan moal. Sok Ci Imas we. Sibuk sorangan. Eta teh kangge naon, Na? Ieu teh kanggo ngagigihanana, ieu teh cuati tah digigihanana teh teu ku cai panas. Jadi ku cai atah. Ieu teh ku cai atah di reobna teh, di banyurna teh teu ku cai panas. Tuh. Jadi hejo ieu teh daun katuk, daun jambu, daun laja, daun kapol. Kita itu tinggal we banjurkeun tuh gitu. Di hejo caina. Karena peuyeumna hejo. Hejo peuyeumna. Ewe bantuan bungkusanana nya Celati. Mangga. Bantuan bungkusan. Terus timus Ci Imas. Atos tuh. Aku cai ieu. Hejo. Teu kudu hajat wae, teu kudu lebaran wae nya Cuati. Atuh. Nah aya cuangan urang. Ayo. Kudu satahun sakali mah kalah. Meureunan. Daharnya nah teh satahun sakali loba opion teh. Ayo. Tuh, itu. Untung kasih lah pusinso. Nah eta teh ngagigihanana ngakedok hange daun katuk, daun kapol, daun jambu ameh naon. Makanan ieu teh ameh hejo kana ieuna, jadi ameh seungit. Da pokona mah cenah keur sepuh mah baheula teh amun meuyeum mah cenah di banjurna teh coba cairna ge ku cai atah. Gitu. Ku cai atah, coba make daun kapol, daun laja, daun katuk. Jadi hejo. Gitu cenah ieu teh. Sanes, jadi emang cairna ku cai hejo tuh. Kan hejo. Pewarna alami nya ya, Warna alami ya mah. Warna alami.
Kena teh hejo cenah ngangge daun kapol jeung daun laja teh ame haneut. Haneut Gitu kana naon cenah tah? Haneut kana naon? pokoknya mah ame haneut cenah jadi tereh asak ieu teh minimal 2 hari ieu teh ka asapna teh Ngangge naon ke teh meh asak teh? tah engke tos asak antepkeun heula sina tiis tos tiis tah engke teh sok we ngateun ragi jadi diawuran. Ya, Mas. Teh kantul ngasakeun merenya. Untuk masakan ya teh teman tuh kan jadi hejo mantap tuh warna teh ya teh sanes kanggo icaleun Ciwati Ngangge naon atuh? kanggo mamen ya Oh, teh mamen. keluarga ya teh sanes kanggo icaleun ya teh tapi mun urang aya minat mah jualan tapi encen emut ya teh masih kena repot harus budak keluarga besar ya. Tos disepankeun kantun ngantosan asak. Antosan setengah jam. Sabaraha jam teh, Mas? Cai Mas. Setengah jam. Oke. Setengah jam. Berarti Tos asak ayeuna mah. Tah. Bakar. Sengitnya. Kita antosan sing tiis merenya. antosan sing tiis ya teh. Oke diaburan ragi teh merenya. Aburan ragi. Itu sing satiisna ya teh. Antosane 2 jam. Wah dilatuy matuh. Satiis da atuh kada sing tiis. Di kipasan men. Tangkeun mesinna kieu, tong kudu ditungguan. Minimal 2 jam atau 1,5 jam. Karena masih tiis. Tong burung busuk Ciwati. Buat tuang hidan ku Ciwati. Tiis heula. Nyanak heula daun kapolna kanggo mungkusan tuh. Berarti hebat kan itunya. Mantap. Turut tekan. Tuh. Gula karena ibaratkan masuk nanya sari manis ayeuna henteu ku gula putih weh. Atas diaduk.
Ya teh tos tiisnya Cai Mas. Kapsana teh. Kantun di awuran ragi. Teh. Tiis eta tuh. Kali bungkusannya teh Cai Mas. Sok atuh. Bebas. Aduh mama. Rapit. Urang bungkusan peuyeum. Oh, ya teh kudu nama di daunan Cai Mas. Mun pernah enam kali. Ada ya pada di kanan naon tuh kana meka. Mereka mah. Aya lamun teh itu bahasa. Buka di mana? Ya kuku ieu kitu bersih. Bersih lah bener. Pengorbanan. Samping di ngelak. Mana? Bagaimana? Kanu aralit Cai Mas. Iya, siap. Oh. Ya tutupna. Kita mang Cai Mas di mana sugan aya tutupna? Atuh anu cai mas mah di mana nya tutupna atuh. Jadi itu mana Kalau di ieu nyamperan aya tutupna. Aya ieu tutupna dua. Aduh, ieu teh kang naon teh parasmanan kitu ya teh. Prasmanan. Prasmanan dari laut. Iya, anu kana daun kapol. Iya, anu kana meka tuh. Pokoknya paling unik, anu paling unik karena mereka alit. Soalnya dia masuk kurang kali. Kedah hiji ewang, jeung kedah sami. Dasar. Makanya itu kemar, tapi kedah hiji ewang. Tapi lucu, lucu. Lucu. Ya teh, engke teh. Kaasak teh buang. Ayeuna teh hari naon? Hari Kamis, Jumat, Sabtu. Dipiralina teh hari Sabtu coba ti Asa. asa.
disajikan. Coba tiba ningalikeun aku. Bungkusan anangan dina ieu. Tuh. Oke deh. Aduh, pengorbanan yang Sinyang teh bersihnya eta teh. yang ngelap. Atau beres ieu, kemana cewatinya, Mbak? Kemana wen? Aya naon atuh Cai Mas? Aya pigawean oh. Lain. Aya itu teh aya keusik. Ek ngakutan keusik. Tuh teh ek nyen eta naon teh WC. Tuh teh Tuh. semuanya satu gelas deui nya. Eusian anu tadi Mana? anu hejo. Tutupna di mana? Ragina sakumaha ragina? Hiji setengah, hiji sabelah. Tuh, jantan sababaraha tempat. Tuh, ieu daun kapur. Kana daunna aya, kana mekana seueur, jantan praktis. Oke. Cewati. Ayeuna kita ditutupan. Tutup. Kada koli kedua ya. Nyantai kana duskeun. Tutup. Mudah-mudahan raos engke dituangna. Laun ya. Yang laun ya. Gimana opornya? Pahili meureun tutupna tuh jeung nu itu jeung ungu. Eta bagusnya. Padahal mah ieu teh sami sareng ieu teh. Tapi nahanya abong nasa Cowati Nuhun Cewati. abong sanes pasanganana mata ulah hoyong nu baturnya Ya ulah. ulah pahili kade nanaon oge Tuh, kayak wadahanana teh. Iya mah dikeresekan. Oh. Ya, koli nah. Ya keresek teh Aya. Cowati. Tah, Gitu sih mah. Ya, bau. Ada bisi bau. Tali kana Bang. Ini siapa? Tuh, dikeresekan anu ieu mah. Kuce imas. Gimana dina itu hiji? Tuh, Kering urungan kunaon ku. hubungan ku karung pada ku sinyang mah pada ku karung mah. Oke. Yuk tuh tuang-tuang disimpan di ditu. Nah, Aduh.
Wati. Tah di dia ya. Tah. Iya. Ya. Tuh aya karungna tuh. Mama kunaon? Mana karungna? Tah di handap. Iya. Ini. Kami ayam mah di eta deui. Si mama Di ku kain we. Bukain. Namun Wati ku kain. Oke. Mama. Iya. Ya, kudu Sugan tadi sarungan. diacukan ya. Efeknya diacukan. Terusnya. Di kieu teh cenah kantun ngantosan 2 dinten 2 wengi. Ya wang teang peuyeum teh sugan asa. Sok atuh. Sok. Pentingnya. Buka bajuna. Sengit geningan. Asa gitu. Magagal. Muncul. Amis. Mantap. Jika tuh cobian. Mantap ya Cawati ah. Cawati ah. Enak. Ternyata buatan Cawati jeung Ceu Imas teh mantap. Peuyeumna teh amis pisan ah. Nya incu. Tuh. Enakna ampunnya. Enak lah. Teu aya kata gagalnya. Saya Alhamdulillah. tinggalin nu Meka. Tuh di handap nama buat sayan. Oh. Hababara toples ya teh tuh. Ya teh peuyeum ketan asli. Tuh. Dijual 1.000-an. Cok tuh. Tuh, ya teh peuyeum. Mama tanya hayang deh. Tuh jeung katel bawa.